Orang mulainya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Geus acan urang ngamimitiannya urang biasakeun bawa riungan ieu teh bari ngadoa gitu bari ngareteg ka Allah teh diraksa jeung dijaga tina kasalahan ucapan, tina kasalahan pamikirannya, tina kasalahan patekadan, jeung tina kasalahan pangamalan. Bisi ya mah. Nah, seuri. Bisi tina kasalahan karena jelema mah tempatna salahnya. Ta bisi engke teh naon? Kesalahan eta teh dijieun ku urang teh sebuah naon? Alibi. Lain ideologi atuh naon atuh dijieun teh cekelan. Ta urang ngadoa ka Allah supaya nu salah naon urang ulah nepikeun ka naon berpegang kepada kesalahan gitu. Eta mah tempat salahna nya jelema mah. Jeung niatkeun oge urang ngariung teh saukur ngariung tapi nyupri ilmu nya, micieun kabodohan, manjangkeun silaturahmi. Anu mudah-mudahan ke hasil tina riunganna teh meureun urang boga menang ilmu meureun nya bari jeung manfaat. Amin. Soalna lain contoh saeutik diajar mah diajar tapi ujug-ujug poho atawa teu narap-narap eta teh teu dibarokahan ku Allah teh urang teh mengenai ilmu anu ku urang di teang teh eta. Ya bari ngadoa supaya naon ngariung teh meunang gitu si ilmuna teh henteu barho lah istilahna mah. Nyampeun ka itu nama minimal lah meunang kabarokahan tina silaturahmi gitu riungna teh. Lanjut karena sesi kedua bahasan tafsir. Kamari teh urang hipu teuing sabenerna ngobrol teh. Ya urang referensina moasa tafsir tapi beberapa sing horeng urang karek ingat urang taya di Argasari lain di kampus. Di kampus mah tafsir kita loba aplikasi aya gitu di perpus digital. Jadi urang referensi jadi saya aya samanggih-manggih. Dari nama niat teh misalkan ketika ayat tentang bahasa tafsir nu corak bahasa nu rek diangkat teh supaya ieu rada relevan gitu jeung ayat tentang hukum kitab tafsir anu condong kana hukum anu dibahas teh anu kana ilmiah gitu ngan kamari ge si adinya tafsir Al-Misbah wae tafsir Indonesia 2 juta 3 juta mereka meuli teh 15 jiri sedikit ya Baradag karena ya intinya mah keterbatasannya emang semaksimal mungkin lah diupayakeun tapi dina eueuhna ge wayahna saya aya deui mah saya aya gitu. Saya mah sama-sama manggihna ieu uyuhan meunang oge. Saya kiriman ke Jakarta. Nah, mudah-mudahan mah aya donatur. ya oke John. Ti cicing Haji Umum mah keur fokus kana ieu kana kahon kalem. Oh, kawan. Tafsir naon mimpi? Ieu karek opatnya tapi ieu gen teu non kadang anu corak teh nu sarua da murang ngan eta gitu. Salah di antarana aya tafsir Ibnu Katsir, tafsir Al-Misbah, tafsir Al-Muyassar, terus tafsir Al-Jalalain. Tangke pembahasan kitab misalkan Ibnu Katsir saha pengarangna corakna naon eta mangke tina materi penunjang anu babna teh membahas kitab tafsirnya. Aya nama aya saayana heula we kieu geun nya mau ka dibahas naon latar belakang penulisanana. Ayat kahiji Bismillahirrahmanirrahim. Ringkasan tafsir Al-Muyassar. Aku memulai bacaan Al-Qur'an dengan menyebut nama Allah sekaligus memohon pertolongan kepadanya. Hirup sakit heula. Kan aya kata bismillah teh sabenerna mah gabungan tina huruf. Oh iya tambahan heula tina kaidah bahasa Arab. Bahasa Arab teh
terbagi 3. Ieu nanti klasifikasi huruf nanti aya fiil. Fiil teh kata kerja. Biasa namanya ngan sakieu-kieuna. Terus teh naon isim. Isim teh kata benda. Terus aya haraf. Lamun haraf mah huruf sambungnya. Naon lain huruf sambung, huruf penyambung teh naon? Dan, dengan, yang. Lain imbuhan. Imbuhan mah tunggal. Kata sambung benernya. Ya, beda jeung imbuhan. Kan. Tah secara garis besar ke ieu nya bahasa Arab teh enak urang aplikasikeun. Jadi bismillah teh terdiri dari huruf ieu teh nu bagian ieu teh. Nu artina teh dengan. Jadi si haraf mah lamun tidak disandingkan jeung huruf nu lain mah boga arti misalkan dengan. Naon artina dengan? Dan. Terlalu Namun misalkan dengan kamu mah aya artian. Namun dan unggul eueuh dan. Kecuali ka dieu nya dan dan. Jadi sebenarnya SPOK mengenal bahasa Indonesia. spok ya. Nah, gitulah kira-kira. Persis. Iya, misalkan la nya la teh artina teh tidak ieu termasuk haraf bagianana. Lain kata benda, lain kata kerja, tapi haraf, huruf sambung. Tidak. Lamun dan wa kieu wau huruf wau hiji biasa nama atau 2 huruf. Dan Ahmad misalkan. Ahmad dan Sake. Bakar kieu. Ahmad dan Bakar, geus. Wa ila ruhi dan eta mah nya. Eta haraf. Iya bi ge termasuk haraf nu artina teh dengan. Wa ila ruhi wa ila dan Ya sesuai cenah teh Egi naon? Sok ieu. Naon ge? Allah. Eta. Ai par teh hatina. Iya arek di Baledog da jauh. Reina. Kata toloyo. Ya. Padan mah artina mah ahli media eta we. Far. Bismillah terus aya huruf Allah. Tah asal nama tina huruf-huruf ieu bi ismi Allah bi dengan ismi itu nama Allahnya Allah gitu. Kan lamun dibaca unggul kieu dengan nama Allah naon gitu. Sekalimat yang sempurna mataku tafsir Muyasar dijelaskan aku dengan menyebut nama Allah teh naon? Aku mulai membaca Al-Qur'an dengan menyebut nama Allah. Cek tafsir Muyasarnya. Terus lanjut, Allah adalah nama bagi Rabb Tabaraka wa Ta'ala yang disebut dengan hak bukan selainnya. Jadi tak kata Allah iya sebuah nama bagi Tuhan urang Tabaraka wa Ta'ala nya anu ku urang disembah. Karena kan tradisi Arab zaman baheula Tuhan teh loba, Tuhan kecil, Tuhan besar, Tuhan naon gitu. Orang Islam kan hiji-hijina ieu nu anu wajib disembah, anu namana teh ngaranna teh Allah. Kan aya Rob naon, Lata, Uzza, Rob naon gitu biasana nya. Zaman baheula. Lata Uja. Urang mah ieu anu dimaksud Allah teh nya ieu ngan hiji-hijina namana beliau adalah Allah. Allah adalah nama yang paling khusus, tidak ada selainnya hanya tadi. Ngan hiji-hijina anu disebut Allah teh nya eta hiji gitu, Allah naon urang mah gitu. Allah anak, Allah kecil, Allah besar, Allah musim hujan, Allah pengendali air gitu. Hiji we etana gitu. Mah eta mah. Siap. Yang berhak menyandang nama ini neus tadi lah. Ar-Rahman, pemilik rahmat yang umum di mana rahmatnya mencakup seluruh makhluk. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Rahman Rahim kan eta mah sering lah urangnya ngadenge penjelasan bahwa Rahman mah kasih sayang Allah untuk semua makhluknya. Lamun Rahim mah khusus ke orang mukmin di akhirat. Eta mah geus minangnya urang ngadenge nu kitu. Mana ringkasanana tafsir Muyasar ayat kahiji eta ngan sakitu gitu kurang lebih intina.
Terus Ibnu Katsir kok buka di mau ditah maca. Mana mana Anu iya kan dibahas iya. Al-Fatihah tadi. Surat Al-Fatihah keneh wae. Baik, mantap dimakan. Nah, sebenarnya mah Ibnu Katsir termasuk naon tafsir anu kamari teh anu aya opat geuning. Anu aya ijmali, tahlili, muqarron, terus nu maudhu'i. Ieu mah termasuk tahlili anu bahasana teh rinci, loba. Lamun maudhu'i tematik, lamun muqarron perbandingan, lamun ijmali mah poin-poin besar. Kayak bagian-bagiananan tadi tamu yasa termasuk ijmali. Jadi pondok-pondok tafsir nanti. Ibnu Katsir mah ayat bismillah hungkul ge sahalamun panjang. Soalnya mencakup riwayat, mencakup qiraat aya, cek qiraat ieu dibacana kieu. Terus cek hadis ieu bahwa bismillah teh diturunkan ketika naon loba gitu panjang pembahasanana. Kan inti-intina ieu ulama berbeda pendapat terkait kalimat bismillahirrahmanirrahim. Cek Ibnu Katsir teh apakah termasuk ayat dalam surat Al-Fatihah atau tidak? Cek sebagian ulama bahwa bismillahirrahmanirrahim termasuk dalam ayat surat Al-Fatihah. Ayat pertama antarana sahabat Anas bin Malik anu diriwayatkeun ku hadis Bukhari jeung Muslim. Lamun tina imam fikih ieu diamini atau dianut ku bukan termasuknya nu kahiji bukan termasuk di naon Dalam surat Al-Fatihah. lain diambil. Pokoknya nama Imam Malik jeung Imam Hanafiyah menganut ieu gitu pendapat ieu bahwa bismillah teh bukan termasuk ayat pertama. Terus anu termasuk ayat pertama dalam surat Al-Fatihah pendapat Ibnu Abbas jeung Abu Hurairah berdasarkan hadis Al-Hakim, Ahmad, Abu Daud dan Daruqutni. Imam fikih anu menganut pendapat ieu Imam Syafi'i dan Imam Hambali. Nya eta di antara perbedaan-perbedaan. Nah, bismillah termasuk ayat Fatihah atau belum atau lain gitu atau ngasih ukur pembuka hungkul surat. Soalnya kabeh surat ke biasana di Bismillah. pakai bismillah. Kecuali surat naon? Surat At-Taubah. Eta satu-satunya surat buka kok bisi salah orang atau ubah ayat tina daftar isi tukang ge bantuan tuh ge karunya ge Paling kata toloyo Ya. Karena At-Taubah. ini ngeletik aja ampun. Alasan. Sini sini kita baca. Atau baca surat sabaraha salapai sebenarnya salapan pokoknya mana daftar isi Ya, nah iya atau saya aya bismillah anu we. Surat kahiji ayat pertama na Kalau saya kan Taubah. Nah, daya. Ya. kecuali eta atau ubah tidak ada bismillahan. Mohon daya. Nah lanjut nya bisi orang salah bisi ya. Bacaan bismillahirrahmanirrahim dalam sholat kan menurut riwayat yang kuat bahwa tidak sah sholat kalau tidak baca Fatihah. Jadi otomatis semua surat semua ayat yang terkandung dalam Al-Fatihah kudu dibaca. Tah enak kumaha? Kan aya nu berpendapat bismillah teh termasuk jeung nu henteu kumaha bacaan dalam salat. Tah ieu kumaha imam madhab anu Madhab ke mana gitu imamna. Dua ayat tilu caranya anu kahiji dibaca jelas. Jahar. Iya pendapat Imam Syafi'i. Kunaon dibaca jelas kusabab Imam Syafi'i berpendapat bahwa bismillahirrahmanirrahim termasuk ayat Fatihah. Orangnya orang Indonesia mayoritas madhab Syafi'i dibaca bismillah dalam sholat keras, dibaca jelas gitu. Soalnya dianggap ayat pertama dalam surat Fatihah. Terus dibaca sir atau ulah dibaca sir lah tidak dibaca adalah Imam Malik. Karena Imam Malik berpendapat bahwa bismillah lain ayat kahiji bukan termasuk surat Fatihah. Imam Malik mah di Arab, contohnya di Arab Saudi nya Imam Malik. Allahu
Akbar. langsung alhamdulillah mun urang nonton Ya, Mekah gitu. Di Mekah langsung. Terus aya nu Bahasa katilu Indonesia mah dibaca ngahargaan mah nya. nya kabeh ge kimang kitu. Gitu kabeh. Kabeh ge kitu. Baik. Terus aya anu penengah Imam Hanafi. Ada Imam Hanafi mah dibaca sirwe, dibaca pelan gitu. Bismillahna. Bisi keukeuh hayang maca sok maca tapi pelan jadi Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, gitu. Etanya beberapa di antara pandangan ulama terhadap non status huruf Bismillah dalam surat Al-Fatihah. Ibnu Katsir eta. Terus nu katilu tafsir Al-Misbah ringkasanana surat Al-Fatihah terdiri dari 7 ayat, mempunyai banyak nama. Para ulama saking kulobana nya non landihan atau nama lain surat Al-Fatihah cenah mah nepi ka 20 nama lebih non 20-an nama gitu Fatihah teh. Di antaranya nama lain Al-Fatihah Umul Kitab, Asbaul Masani, Asyifa dan lain-lain ya. Disebut Umul Kitab teh kusabab surat Al-Fatihah dianggap sebagai ibunya Al-Qur'an, induknya Al-Qur'an. Ieu nyambung karena poin nu kadua nya. Saking ku legend-legendna meureunnya surat Al-Fatihah teh, sebagian ulama berpendapat Al-Fatihah merupakan inti Al-Qur'an sehingga surah-surah yang lain turun sebagai uraian atau penjelas dari surat Al-Fatihah. Jadi surat-surat anu lainna anu 113 surat lain itu sebagai penjelas dari Al-Fatihah, sebagian ulama berpendapat gitu. Memang lamun ditilik-tilik mah bener, orang berbicara akidah aya dina Al-Fatihah, sejarah aya dina suratul mustaqim suratul ladzina an'amta alaihim teh berbicara umat-umat, berbicara nama-nama Allah Ar-Rahman Ar-Rahim aya, berbicara non hubungan orang jeung Allah teh ibadah peribadahan aya, iya kana budu aya kana stain. Pokona mah inti-inti pelajaran inti-inti ajaran dina suratul lain secara garis besar terkandung dalam Al-Fatihah. Jika dirangkum gitu ya. Iya cek sebagian ulama, meskipun ulama nu lain berpendapat sama kedudukannya rek Al-Fatihah rek naon oge sama-sama ayat Al-Qur'an, sama-sama mulianya gitu. Terus Asmaul Masani 7 ayat yang diulang-ulang karena unggal hari dibaca dina salat minimal 17 kali mun salat tungkul nya. Asyifa sebagai obat nya biasana urang geuning pangadoakeun ku cai kan di Patihahan paribasana sebagai obat. Da non terlepas dari eta sugesti atawa beneran gitu, tapi bisa nyagerkeun gitu Fatihah teh. Terus riwayat turunnya Al-Fatihah berbeda-beda pendapat ulama teh. Aya nu nyebutkeun Al-Fatihah turun sebagai surat ke-6 dalam Al-Qur'an. Terus aya nu nyebutkeun turun di Madinah. Madinah kan setelah 13 tahun, kurang lebih 13 tahun Rasul dakwah di Mekah, hijrah ke Madinah. Berarti kan geus loba anu turun teh. Berarti kira-kira surat kasabaraha lebih gitu, lebih dari ke-6 dina jumlah genep gitu loh. Terus saking kulieur aya nu lieur cenah geus mah 2 kali turunnya di Mekah pernah, di Madinah pernah gitu. Ayalah ulama berpendapat begitu. Lain bebegogan tapi sebagai penengah gitu supaya ulah parasea geus di Mekah pernah, di Madinah pernah lah turun nu penting mah geus puguh nyatana Al-Fatihah teh turun aya gitu. Meureun nya. Terus lafaz bismillahirrahmanirrahim sudah digunakan jauh sebelum turunnya Al-Qur'an. Naon ge? Tapi anu wajib non diimani ku urangna eta Al-Fatihah turunna di Mekah atau di Madinah teh kebanyakan. Eta kumaha pembelajaran urang. Urang condong ka mana terjadi masalah da moal jadi dosa gitu, urang beriman ka nu mana-mana wae ge selama urang benar-benar mengkajina gitu, misalkeun dina asbabun nuzul menurut hadis ieu kieu ceuk anu B kieu. Namun cek urang lebih sahih anu A, cekel nu A, lamun cek urang lebih sahih nu B, cekel nu B gitu. Eta mah ijtihad. Lamun dina
non salahna urang ganjaran hiji mun bener ganjaran 2 nu eta teh balikna ka dinya eta mah. Oh, siap. Asalkan ulah ngarang teuing gitu lah. Eta mah geus bogo doraka. Kan ieu dilakbok. Siap, asal. Siap. Mantap. Nah, eta kepret tuh. Eta tayangan di kok surat An-Naml surat ke-27. Ge, tayangan ge. 27 ya. Surat ke-27 ayat ke-30 surat An-Naml. Haus Ki. Lila. Oh iya. Ayat ke-30. Mohon 30 Ki. Artina we artina. Ayat seberapa? Ayat ke-30. Sesungguhnya surat itu dari Sulaiman yang isinya dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Ima qala Sulaiman bismillahirrahmanirrahim. Oh eta. Pandi dia dengekeun tuh. Lafaz bismillahirrahmanirrahim sudah digunakan jauh sebelum turun ayat Al-Qur'an. Jadi lafaz bismillahirrahmanirrahim sudah digunakan oleh nabi-nabi sebelumnya, Nabi Sulaiman salah satunya di surat An-Naml. Ieu bisa dijadikan sebagai naon? Pengasih Lain atuh. Naon argumen bahwa Al-Qur'an teh lain jeunan Muhammad gitu. Lafaz bismillahirrahmanirrahim baheula geus digunakeun zaman Nabi Sulaiman. Nabi Muhammad apal di mana Nabi Sulaiman? Baca bismillahirrahmanirrahim ketika nulis surat. Innahu min Sulaiman. Diajar di mana gitu. Salah satu argumentasi ya kata bismillah teh nu baheula disebutkeun ku Nabi Sulaiman, Nabi Muhammad bisa hafaleun. Berarti ku sumber yang sama dikasih taunya ta ku Allah Subhanahu wa taala gitulah kurang lebih. Terus huruf bi anu tadi bismillahirrahmanirrahim huruf bi anu artina dengan menurut ulama perlu disisipkan suatu kata atau kalimat untuk menjadi kalimat sempurna. Kan tadi disebutkan dengan nama Allah naon misalkan jeung sibuhi anu hideung jeung bodas Siap. naon sok eta. Tapi lamun urang ulin ka Garut jeung sibuhi anu kulitna hideung jeung bodas misalkan gitu. Iya, Bro. Kan jadi lain berarti Quran tidak sempurna, tapi gaya bahasa Arab seperti itu di urang oge aya. Kurungan lainnya, Sri. Hah? Besok di kurungan lain tina artian teh. Tah lamun di kurungan eta sebagai pelengkap ajang urang-urang anu lain orang Arab. Misalkan mun orang Indonesia mah kumaha kabarna? Alhamdulillah. Paham teh sakitu? Paham. Tapi batur mah naon? Kumaha kabar alhamdulillah? Naon anu alhamdulillah? Berarti cageun. Kumahana teh naon kumaha teh? Ge kumaha? Iya non jualan non Dagang. alhamdulillah. Pak, aya Naon naon? gitu teh. Aya mana? Aya maneh. Siap. Ahlan wa sahlan. Oh, sia-sia lah masa. Ahlan wa sahlan. Ge, Selamat datang. ge kumaha gawean? Alhamdulillah selamat di jalan. Alhamdulillah achievement, alhamdulillah nempi ka target atau naon. Tapi bagi orang-orang anu geus apa kalimat eta paham gitu, sempurna kalimat eta teh. Termasuk di dia Bismillahirrahmanirrahim bagi orang nu awam can pas gitu dan can sempurna dengan nama Allah. Naon dengan nama Allah teh? Nah, menurut tafsir Al-Misbah, kalimat atau kata yang disisipkan untuk menyempurnakan kalimat bismillah adalah saya memulai pekerjaan ini. Jadi, saya memulai pekerjaan ini dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim, dengan mengucap dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Jadi orang mengucap bismillah ketika orang memulai pekerjaan dengan harapan untuk menegaskan hati kita menjadi kuat dan tenang. Misalkan orang ini ke gunung, tapi orang tinggalin sieun misalkan ke non anu baju dikan teh bongkok tapi orang bismillahan gitu guys, bismillah dengan menyebut nama Allah, orang ngagandeng gitu maksudnya non
Urang melakukan perjalanan pendakian ini. Eta bakal aya non seeutik detik rek gedena bakal aya penguatan hati urang bahwa urang teh moal naon gitu. Bismillah. Ku bismillah eta teh. Jadi saya memulai pekerjaan ini dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Ya, segala non aktivitas orang kata terlambat yang ngaji sok. ketika orang nyebut bismillah di bismillahan heula orang menjadi kuat, menjadi tenang, terus menjadi percaya diri. No, tadi teh orang ngalewat itu keur aya gangster kumaha deui da urang balik gawe. Itu aya gangster keur buku gagauran. Bismillah heula we. Amun ujug-ujug ngalewat makan urang dalam mulut bismillah ya Allah dengan ngalap non ge ngaranna teh nyambat non. Nyambatan lagi. Dengan menyebut nama Allah mudah-mudahan Allah melindungi. Santeuna orang aya percaya diri gitu tah. Aya telepon. Siap, siap. Sedang atau teh ulah anu teh maksudna teh Naon? Tergantung niat, ge. Eta mah Ya, jangan lagi positif. tamat ngomong bener. dia geus paham. Alhamdulillah lah. Orang-orang yang sangat paham. Rekadkeun ka hiji kalimat teh gitu. Kumaha tuh cenah teh Oh, arti? maksud si Ageng mah sieu mah. Jadi percaya lamun urang nyebut kitu teh moal aya naon. Jangan percaya ka Gusti Allah tapi percaya ka Karena kalimat. kalimat. Iya salah budak ieu. Jadi pertanyaan. Nya. Baik. Tapi urang geus apa maksudna? Orang kalimat teh beserta zatnya nya, beserta zatna. Jeung eusina. Urang rek dahar timbal. Siap. Lain dahar timbal nu seubeun, dahar sangun aja roti. Nah urang sebeuh ku nyebut tapi kudu jeung praktekna gitu. Bertuju kana timbalna. Sakeun gitu. Ulah update aku ingin dipeluk Tuhan. Siap. Hiji eta nya. Jadi makna anu disisipkeun tina kata bismillah teh saya memulai pekerjaan. Terus aya ulama yang berpendapat kuasa jeung pertolongan. Atas kuasa dan pertolongan Allah saya melakukan pekerjaan ini. Saya melakukan aktivitas-aktivitas naon gitu. Jadi lapat bismillah teh dengan nama Allah naon maksudna? Dengan kuasa dan pertolongan Allah gitu. Eta makan komplit. Dengan syukur dengan nama Allah. Naon tah kurang jang orang-orang awam, kurang sempurna kalimat tapi lamun ditambahan disipkan dengan kuasa dan pertolongan aku menyebut nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Manjada wajada. Siap. Beda deui eta mah. Siap. Lamun kuasa pertolongan mah menunjukkan bahwa kita makhluk lemah, tidak bisa berbuat apa-apa tanpa kuasa dan pertolongan Allah. Misalkan urang erek nuar tanggal kalapa dan butuh kalapa. Tapi pakai raga genetik. ulah ditenggal oge si gaya dia tuh. Make raji. Iya kalapa mah. Bari basa bismillahirrahmanirrahim. Karena gaji misalkan kalapa. Tah urang nyebut bismillahirrahmanirrahim teh menandakan bahwa tanpa kuasa jeung pertolongan Allah urang moal bisa motong. Da pada hakikatnya urang ditakdirkeun Usik malik dibere tanaga teh ku Allah gitu. Jadi kata bismillah teh bermakna pertolongan Allah dan kuasa Allah. Urang bisa gelut jeung 5 jelema bisa menang di bismillahan teh dalam artian lamun lain pertolongan Allah mah urang eleh gitu. Pae bangsat. Bismillah, emuna. Berarti karena bismillahna tarik saya teh. benar. Innahu min Sulaiman teh eta we. Iya. Eta teh ya gitu. Mantap. Terus Bodoh. bismillah. Terus lapat ismi anu tadi nabi ismi Allah. Lapat ismi bukan makna nama yang sebenarnya, namun sebagai lafaz penguat. Maksudnya kieu. Lamun nama dalam artian yang sebenarnya adalah masmuka. Eta mah siapa nama Anda? Nama teh translatasina teh non ismi di dinya mah bermakna nama, nanyakeun ngaran emang. Kumanya ismi sama dengan makna
sebagai namanya, lain sebagai nama, dikaji dalam bahasa, dalam sudut pandang bahasanya adalah nama. Terus aya deui ismi dipandang sebagai alat penguat. Lamun di urang mah naon nya euy? Oh misalkan urang leumpang ya kata Jong bahe, ngaranna ge Jang Asep, ngaran. Lapan ngaran di dinya bukan berarti nama. Heeh. Tapi saking kolejena gitu sifat eta mah. Tatajong. Sangat doyok. Orang-orang lah si Buhi. Rek balik ke beres. Poho kunci. Kunci urang. Balik poho motor. Siap. Ulah korban ya kan. Kamu nih mau omongan. Iya. Modelan kieu lah. Karena ulit masuk bubuhian gitu tah. Buhi mah poho kunci, sadar mah poho motor ya siap kana naon. Nu disebut ngaranna ge si Buhi atuh tah. Ngaran dirinya teh lain translatasi mun di kana Indonesiakeun jadi nama tapi sifat gitu. Bahwa ngaranna ge si Buhi termasuk di dia bismillah ismi Allah di dinya teh lain sebagai fungsi non. Fungsinya sebagai nama tapi Sifat. sebagai penguat, lafaz penguat. Lamun urang mah urang datang ka PP penguat nate ngaran si Aib misalkan. Urang ieu datang ka dieu rek naon, rek ieu ceuk saha? Ceuk si Aib mah Aib pencak. Juga pencak. Urang datang ka Semea, urang bae di adi ya di mana? Ya di P. P na mah teuing pukul teuing naon nya. Bebas eta. Urang wani di Semea gitu. Siap. Sorangan balad boga yadi. Mengatasnamakan yadi. Ngarang mawa ngaran yadi gitu. Nyemat. Nyemat. Lamun lebih tinggi urang bisa menguatkan pendapat dengan nama Allah. Mana mau tuh henteu demi Allah Rasulullah. Segudeui. Tak kudu kieu tah. Nah, ieu teh Ya penguat ngereceli. sebagai penguat argumen ya. Ketika Allah rek menguatkan pendapatnya sendiri, make naon dawuh deui Allah mah pangkuatna, make ngaranna sorangan. Siap. Ismi gitu. Bismillah dengan nama Allah. Bismillah. Jadi ismi dinya teh penguat sebagai penguat ngaran Allah di dinya gitu. Kan bismillah teh dianggap ayat pertama ya mungkur manhab urang man Syafi'i. Pertama-tama Quran teh mengenalkan Allah gitu. Soalnya di Arab zaman baheula Allah teh loba, Allah Islaman ieu. Berhala Israel bidangnya pada zaman itu. Diyakinkeun ku ngaranna sendiri gitu. Nya kadinya we lah. Mantap. Inti nama sebagai penguat. Tak terus dampak nakter urang. Dengan demikian ketika kita membaca Bismillahirrahmanirrahim diharapkan dapat menyandarkan kekuatan kepada Allah dan sifat-sifatnya. Ketika orang melakukan sesuatu mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, orang teh berharap bahwa pekerjaan orang teh nyambat lagi. Nyambat karena kalimat karena sifat-sifatna Allah. Misalkan Allah teh maha kekal, maha abadi. Urang rek migawe kealusan, baca bismillah diniatkeun supaya pagawean urang ieu teh kekal non nya masuk dalam artian kekal dalam ukuran manusianya, kekal seperti nama Allah dalam rangka non kebaikannya. Orang ngabantuan masyarakat misalkan teh bismillahirrahmanirrahim, urang bantuan masyarakat Ciakar misalkan teh. Mudah-mudahan dengan urang nyantelkeun kekuatan kemahakuasaan Allah jeung kekekalan Allah, mangpaat urang teh sing kekal di ditu teh gitu. Kala barokahna teh sing lila. Tah sasajina jimat bismillah gitu. Jeung surat Fatihah mah ngan 7 ayat tapi tafsirna teh pararanjang gitu. Soalnya rada legend gitu. Bisi. Itu ge sebenarnya ngaringkes-ringkesna itu. Mana tadi teh? Kurang diringkas dinya teh. Ismi bertahan lamanya. Terus Ar-Rahman eta manu tadi teh nya Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman pelimpah kepada seluruh makhluknya, Rahim kasih sayang Allah kepada orang mukmin di akhirat gitu. Dan matak
zaman baheula teuing paribasa nya, teuing dongeng teuing nya khotbah lama ku bismillah oge geus ngapung geuning. Bisa ngapung. Da bismillahna tuh tingkat bismillahna lain bismillah urang macakeun spontan bismillah. Urang nginum ge bismillah ya mah. Tah. Geus kacau. Mun orang-orang soleh mah nyebut bismillah teh jeung sagala rupana. Nyamat nama Allah, mengakui dirinya lemah. Urang mah bisa melakukan ieu kecuali kehendak Allah gitu. Nu ka hari itu teh diresapi gitu tah. Nya jika insya Allah teh nama moal. Heeh. Geus ganti bahasa. Nya geus dibahas. Ketika moal nyebut era teh jadi insya Allah. Jadi Indonesia mah la haula teh gumangke. Heeh. Bala haula mah tidak ada daya upaya. Bahasa Arabnya Kita mah. lah tak sih bisa nih. La haula we. Mangke ya. Lamun orang Arab ke Indonesia misalkan. Dia orang dorong heula mobil kuat mah la haula we. Nah, la haula teh naon kumbangke jadi kumbangke siga alan wasalan. Hirup alan wasalan we siap. Sama-sama. Oh, alan wasalan teh. Taruh di tukang mulut bangor di tukang mah. Diharap bodoh. Ya. Ya sebagai tapakuran urangnya karena Al-Qur'an ya can ayat ya karek bismillah ya. Geus loba gitu nu bisa diserap ku urang. Ya ieu teh nya non barokahna non ring barokah teh non. Kabarokahan. Ya siap. Siap wi. Ya gitu lah. Saya ayat kedua nya. Ayat kedua alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan seluruh alam. Ringkasan tafsir Al-Misbah. Alhamdulillah bermakna segala puji. Pujian diberikan atas perbuatan baik yang dilakukan secara sadar dan tidak terpaksa. Begitulah Allah dalam penciptaannya. Jadi Allah mah kunaon ku urang ku dipuji dan nyiptakeun urang teh jeung kesadaran gitu. Keikhlasan. Misalkan urang naonnya teu kahaja ya labuh, tapi dengan labuhna urang bisa nyalametkeun batur anu rek ti kosewar geuningan. Set bari kumaha daiping gitu. Ya. Aduh hatur nuhun eta tidak bukan sebagai puji, tapi kebenaran. Ari puji mah urang sadar jeung urang paksaan ti batur. Atawa maneh tulungan si eta lamun teu ku aing diteunggelan. Tah eta bukan sebagai pujinya ketika si eta mantuan. Tapi dalam keadaan paksaan. Jadi puji mah diberikan kepada pekerjaan anu tanpa paksaan, jeung manehna sadar gitu. Ya orang mah aya berdakpang bere udud. Nah, bere koming. Ulah gong. Aibon mah. Ya we rada tunduk ieu. Siap. Berat boy ya. Enak hiji. Kan dia bisa kieu ya saya udah. Saran age. Siap. Siap. Ismi eta teh. Alhamdulillah. Mangan sih. Pinjem ududna, udud pinjem di pentang. Minjem oleh tangan. Bako mah cara musik pakainya. Mana bieu teh alhamdulillah bermakna. Jadi urang kunaon kudu muji ka Allah teh, da Allah mah nyiptakeun urang jeung alam semesta teh dalam keadaan sadar, jeung tanpa paksaan ti orang lain sarek masyaallah. Sia ciptakeun alam dunia, saha nu wani kitu. Terus sebelum memuji makhluk, pujilah Allah terlebih dahulu sebagai hakikat pemberi nikmat tersebut. Misalkan urang dibere rokok ku si Buhi, ini alhamdulillah. Nuhun hi. Tah ucapan alhamdulillah dinya teh lain ucapan iya tapi ucapan Alhamdulillah. nuhun gitu, nuhun Allah geus ngagerakeun hate si Buhi jeung mah rezeki ka si Buhi sehingga mere udud ka urang. Siap, Pak. Ieu can di alhamdulillah. Siap. Alhamdulillah. Can di ekahan nih. Lah ujang kasir teh eta teh sabenerna mah. Lah teh bida mah lain berarti Tidak, lain lah. Lah ujang tidak ujang. Ya. Aduh teh wae nya boy nu gi. Nya ieu mah makna tapi ya. Gi buih heureuy gi. Terus mengucap alhamdulillah tidak hanya ketika senang, namun juga ketika mendapat musibah. Ieu mah teori filosofi orang Sunda. Tabrakan.
Aduh, alhamdulillah. maot. Untung man motor aku kudu pejet lain awakna. Kudu naik ilahinya. Henteu. Henteu kok. Kiringan deh. Nya, orang bisa ilahi kan orang sempatkeun mengucap alhamdulillah. Meskipun terhadap hal buruk sekalipun gitu. Kunaon alhamdulillah karena bisa jadi anon keburukan anu ditimpa ka urang teh leuwih ti kitu gitu. Kan ku sabab kanya Allah atau naon lah sebab naon jadi dikurangan gitu nu tadina urang kudu buntung tabrakan teh. Tapi terjadi naon ngana sok baren teh urang kudu bersyukur dirinya kudu alhamdulillah gitu. Ucap syukur heula. Jika di Indo di Ulah menang karudet teh naon kebahagiaan wae tapi menang karudet ge alhamdulillah heula. di gel sireum ning pindah tempat mobil nyerempet. Mobil gitu. Mobil jadi sireum. Alhamdulillah maot. Bener lagi. Bener. Bener. Amun teu maot cacat lu hati. Lamun teu maotnya. Gitu. Salah nya. Kaiji eta. Terus kedua, urang naon dibiasakeun ngucap alhamdulillah ketika menang musibah teh keur menguji keimanan urang. Urang teh bersyukur ka Allah teh nah keur senang unggul atau keur susah. Contohna lah di rumah tangga urang bogoh ka pamajikan teh namanya keur geulis keneh atau ayeuna geus rebeg geus boga anak dua. Nya kaitanna siga kitu lah. Siap. Jadi orang memuji ka Allah teh ketika diberi diberi kebahagiaan hukum atau ketika musibah oge orang masih keneh sanggup untuk memuji kepadanya gitu. Terus tah anu make tanda bintang eta mah cek urang sorangannya pendapat pribadi gitu. Lain bersumber tina kitab tafsir. Hendaknya ucapan hamdalah, bismillah, astagfirullah, alhamdulillah dan lain-lain tidak hanya ucapan spontan tapi mengucap dengan sadar akan makna dan kebesaran kalimat-kalimat. Kalau tadi teh ulah misalkan spontan orang ditajong astagfirullah atau spontan dibere naon duh alhamdulillah tapi urang teh teu ngarti naon alhamdulillah jeung astagfirullah di dinya teh gitu. Ya misalkan astagfirullah nya. Rudet ku budak we contohna mah rada ieu. Budak bangga naon? Ngadoja istilahna. Astagfirullah sagala diome. Aya astagfirullah teh naon? Tina kata gofaro teh ampun, istighfar, ampunilah aku ya Allah. Urang main tampura astagfirullah mun dibaca sunahkeun. Hampura aing Allah. Budak kunaon sia teh pantes teh gitu tah. Jadi istighfar teh lain ngasa ukur ucapan tapi urang sadar maknana gitu jeung kebesaran makna eta teh. Ketika astagfirullah ningali budak nyawan lain cawanana astagfirullah benar-benar menurunkan emosi gitu astagfirullah dinya teh lain kakak beuki molotot. Allahu Akbar. Siap. Ya eta kan lain Ya. dan si Aing Contohna ngomongna seuri we tadi teh amu sebelum di mana tadi? Eta kalau kenal hukum sodik gitu. Kumaha? Ketika sodik berbicara Jadi heureuy. Kamu jadi heureuy. Ya. Kabatur heureuy jadi eang Ustaz mah. nya eta saha sahijina nya eta mah da ku kabiasaan. Mun urang ge sarua sok keneh kitu. Malahan teng boro astagfirullah urang mah tajong ge kana anjing. Monyet ya. Mun budak monyet teh nyoo we. Bodoh. Siap. Terus hiji deui alhamdulillah ketika orang dibere nyebut alhamdulillah orang teh kudu sadar nu tadi teh geuning. Lamun lain karena Allah ieu moal nepi ka urang. Lamun lain nu dibere anu mere ka urang digerakkeun hatena jeung dilapangkeun rezekina moal mungkin nepi ka urang. Alhamdulillah ieu barang jadi milik urang. Ketika orang nyebut kitu teh nangan saukur kitu atau enggeus ulang ketika dibere ya. Musi dibere si buih teh bager si buih teh. Urang siga pasti buhi bakal kumaha? Bakal anger, beuki mika ngewa, beuki mika nya atau balas budi atau kumaha? Balas bojo, balas budi. Siap. Bojo, lain bojo. Jadi ketika orang dibere kudu nama ke tingkat keimanan orang teh leuwih tarik gitu. Dalam rangka mulang tarima atau naon istilahna mah. Intina mah ketika orang nyoba mengucap alhamdulillah teh orang teh sadar bahwa orang dibere nya orang masa sih ketika dibere gitu-gitu keneh gitu kudu aya peningkatan gitulah siga nu gitu teu saukur ngucap. Terus alhamdulillahirabbil alamin
dina huruf alamin di dia ulama berbeda pendapat. Ada yang berpendapat segala sesuatu selain Allah, ada yang berpendapat makhluk hidup baik yang berakal maupun tidak. Man tadi Rabbul Alamin, Tuhan semesta alam, semua alam. Cek satu ulama, alam di dia teh segala rupa selain ti Allah eta alam. Jadi mah masukna karena teori tambahan tak bisa jadi karena bahasan akidah. Tapi cek ulama lain mah lain disebut alam di dia mah makhluk hidup baik yang berakal ataupun tidak. Hewan, tumbuhan, jin, malaikat. Jadi batu, taraje, jojodong gitu mah lain alam. Karena benda we unggul gitu. Eta malah pendapat ulama we gitu. Meskipun kahareupna bisa jadi hukum misalkan anu kepada alam, ta alam teh naon sia eta teh kudu dirincikeun. Misalkan jangan membunuh kepada alam teh naon tah. Non, jangan tunggal-tunggal kepada alam teh naon. Jangan tugar-tugar. Lamun cek urang ieu bukan termasuk alam bisa ditenggel jojodong. Lamun termasuk alam ulah tangke kaitanana kadinya gitu. Eta mah perbedaan bahasa. Terus ringkasan Ibnu Katsir ia kurang lebih samanya alhamdulillah bermakna ungkapan rasa syukur hanya kepada Allah atas nikmat yang dianugerahkan. Nikmat yang terhitung jumlahnya, nikmat anggota tubuh, semua aspek penunjang kehidupan. Oleh karena itu hendaknya semua potensi yang kita miliki harus digunakan dalam rangka beribadah kepadanya karena pada ikatnya. Nah, kurang lebih sama dengan aya namanya aya hiji pelajaran nu bisa kudu urang diambil alhamdulillah teh. Nu tadi kan segala puji. Mana tuh tadi teh? Ungkapan rasa syukur atas anugerah yang dilimpahkan Allah. Jadi gerakna leungeun urang, usikna suku urang bisa lempang, bisa udud, bisa naon. Ngarenghapna anggota tubuh urang bisa lentur kieu. Eta teh atas anugerah Allah nya, atas pamere ti Allah. Kuduna mah segala perbuatan orang teh dalam rangka beribadah gitu. Da sagala ge nu Allah cik kita pasti Ibnu Katsir ya. Termasuk segala aspek penunjang yang kehidupan orang, benda-benda, alat makan, terus teh parabot dapur segala rupa. Eta ge lembeureun pada mal pancing. Siap kompor. Siap. Eta ge anugerah ti Allah penunjang kehidupan yang urang. Jadi alasan naon sih anu ku urang bisa dipegang supaya urang bisa maksiat teh naon dengan alasan naon gitu. Misalkeun aya nu mabok, sia ulah mabok, anjing hirup-hirup urang, awak-awak urang, lain awak si abang. Kagele maot teh nya ge. Teh si abang ya. Kan pikir-pikir deui mah alasan naon sih dah, urang mah teu bogana naon gitu. Kesipannya yang siap. Contoh lah ulah kanu kitu. Urang misalkan anak yatim diurus ku hiji jelema dermawan. Ti mimiti orok urang dahareunana disakolakeun dibere pakaian, bahkan nepikeun ka diajak ulinnya siga keluarga sebagaimana keluarga biasa. Ketika urang geus sukses teh meureun pasti urang tarima. Moalnya moal nepikeun ka poho mah kau menepikeun ka ngabunuh mah naon gitu nya berbuat anu yang tidak kusabab si eta nu merean urang gitu. Komo deui tahapna Allah gitu. Ieu mah pangeling da geuning jelema mah loba pohona mata kudu silih ngelingan teh. Urang sorangan oge nya cantang tuh bener gitu nu ngomongna nya mudah-mudahan ku saling ngingetkeun mah salah satuna ku kegiatan ieu gitu. Ketika erek nyebak awet teh alah ieu leungeun pamere ti Allah teh Ya pangerem gitu nya. Ingat masuk lur. Siap. Semangat itu kita. Gitu. Nah terus Langsung gitu sih. iya mah kajian bahasanya sebagian ulama menyamakan alhamdulillah dengan syukur. Namun Ibnu Jarir berpendapat bahwa alhamdulillah adalah nikmat pujian kepada Allah atas sifatnya yang agung. Sementara syukur adalah pujian kepada Allah atas limpahan nikmat yang diberikan.
Ya alhamdulillah intinya mah lebih universal daripada asyukru. Kunaon teu asyruku alhamdulillahirabbil alamin teu asyukru lillahirabbil alamin. Soalnya cek Ibnu Jarir dina kitab ieu tafsir Ibnu Katsir, syukur mah lebih personal. Saya bersyukur telah lulus misalnya urang sorangan. Saya bersyukur telah sembuh dari penyakit. Tapi alhamdulillah mah mencakup kabeh misalkan alhamdulillah non kita telah menangkan pertandingan ini kabeh kan nama. Terus alhamdulillah acara ini telah sukses gitu. Bagi kayak gitu eta manon kajian bahasa. Jadi itu sapati-pati Al-Qur'an menyebut non menuliskan lapad. Tapi lapad eta teh aya dua kesamaan misalkan naonnya. Indonesia naon anu eta nu kamari atuh. Maknana sarua hurufna aya 2. Hurufna 2 tapi maknana bisa sarua. Naon? Teungeul jeung gablog misalkeun. Teungeul jeung gablog. Teungeul kieu gablog kieu misalkeun. Oh ngan bedana ari teungeul mah keuna, ari gablog mah keuna tapi kudu kana beungeut misalkeun. Jadi Al-Qur'an mah spesifik, nanti asyukru tapi make alhamdulillah gitu tah. Headen jeung heading. Bisa. Ada jeung headen. Nya eta mah kemuliaan Al-Qur'an gitu. Jadi teu sapati-pati meskipun asyukru ge bisa gitu dilapalkeun tapi kunaon alhamdulillah eta teh aya makna tersendiri gitu anu bacaeun urang. Leuwih lamun alhamdulillah mah mun tadi ya kudu kelobaan heuh. Nya eta teh urang ngomongna sorangan jeung urang sorangan. Eta teh salah satu ulama gitu. Berarti ulama nu lain boga pendapat yang berbeda-beda bahwa alhamdulillah teh lebih naon gitulah. Yang terakhir ya Jalalain mah termasuk kitab anu ipisnya ijmali. Sing sayang bel ge cing dulu. Ya. Sayang bel balik. Segala puji. Udah kudu diestimasikan nyeun materi teh jeung diestimasikan jeung heureuyna gitu teh. Jadi segala puji segala puji bagi Allah nya alhamdulillahirabbil alamin. Lafal ayat ini merupakan kalimat berita dimaksud sebagai ungkapan puji kepada Allah. Berikut pengertian yang terkandung dalamnya itu bahwa Allah Ta'ala adalah yang memiliki semua pujian yang diungkapkan oleh semua hambanya. Atau makna yang dimaksud ialah bahwa Allah Ta'ala itu zat yang harus mereka puji. Lafaz Allah merupakan nama zat. Jadi di kaidah bahasa Arab aya kalimatnya aya kalimat fi'liyah, aya kalimat khobar. Kayak tama euy can ieu euy. Juting. Jadi emang kalimat berita bahwa Bismillahirrahmanirrahim ayat pertama menandakan ya Allah nyaeta naon rob urang pangeran urang anu kudu dipuji anu naon nu semua ucapan puji yang kita ucapan eta mah hakikatnya ditujukan kepada Allah gitu. Intinya mah kadinya lah. Orang bisa menganggap biasa tidak di Arab mah pupujian teh loba maksudna gitu. Jadi disebutkeun kieu teh karena kurang kudu apa budaya ditu heula gitu. Supaya yang ieu mah gitu kan. Kurang lebih siga kitulah. Tuhan semesta alam artinya Allah adalah memiliki pujian semua makhluknya yaitu terdiri dari daya anu tadi teh cek Jalalain mah alam teh jin, manusia, hewan. Jadi yang bernyawa makhluk bernyawa masing-masing mereka disebut alam oleh karenanya ada alam manusia, alam jin. Tah jeung termasuk alam-alam gaib nya cek tafsir Jalalain mah disebut alam teh. Lafaz alamin merupakan bentuk jamak dari lafaz alam yaitu dengan makna huruf ta. Mana orang tuliskeun heula ieu setik ya. Alam. Rabbil alamin. Alamin teh akar kata nama tina alif lam mim. Engke mah pas kajian bahasa Arab mah kudunan wayahna kudu meuli kamus Arab. Siap.
Soalnya misalkan lamun orang hayang neangan kata ya ihsan. Lamun na kamus mah lain neangan nu kieu, teanganna hurufna kieu tah. Ha, sin jeung nun dina kamus mah. Kene bejaan carana. Lamun neangan kieu mah kapangi-pangi kecuali na Google. Nu di teangan teh akar katana alami nu di teangan kamus mah huruf ieu tah. Kata Kata dasarna MC tina huruf A5 nya. Lamun ieu diasupkeun kana naon fiil mudore keolah hanya anggap heula paham we. Nambahan huruf iya di dieu di ya Ya lama. lamuna Mami. Ya lamuna. Iya orang-orang yang berilmu. Jadi nate. Mana tadi teh? alamin Lamun huruf tadi alamin anu katarna alama, lamun dikana fiil mudharekeun artina teh jadi orang-orang yang berilmu. Jadi alamin di dinya teh menunjukkan orang-orang yang berilmu gitu, makhluk anu berakal. Cek ieu mah. Atas yang lainnya. Terus bisa oge kata nate jadi alam, berasal dari kata alamah atau tanda. Mengingat ia adalah tanda bagi adanya pencipta. Terus huruf iya bisa diubah menjadi apa deh alamat itu kumanya kieu meureun ala kieu gitu misalnya mah alamatan teh tanda. Nah diserap ke bahasa Indonesia mah jadi alamat rumah, tanda orang cicing di mana gitu. Nah jadi bisa oge huruf alamin itu dirubah jadi kata alamat, tanda naon, tandana naon pencipta. Jadi mana cerita? Mengingat ia adalah tanda bagi adanya sang yang menciptakannya. Ayana alam-alam di dieu teh menunjukkan bahwa kudu aya nu nyieuna gitu. Inti nama kadinya lah. Jadi perubahan makna Arab mah kikituan dah kurang lebih. Akal kata nama ieu. Ya lamun jadi alamin jadi alamatun. Jadi alimah orang-orang anu alim gitu. Anu embung we teh mah alim. Siap. Hasanah bisa jadi ihsan, bisa jadi ahsan, bisa jadi hasan, hasanah. Hamadah bisa jadi Ahmad, Muhammad, bisa jadi Hamdan, gitu. Kurang lebih gitulah. Si botak berketombe. Beresnya geusnya ieu teh. Tamat. Tah meureun kajian. Kajian tafsir sampaikeun kadinya sok aya nama diskusi. Sok ayeuna naon we bebas diskusi naon tanyaan. Cenah uduh heula. keren asal kamu laun Udah sudah. Orang lain udut mereman udut maksud teh. Siap. Iya kritis yang keuntungan sorangan teh. Ya bisa jadi pertanyaan, bisa jadi masukan, bisa jadi tambahan, bisa jadi verifikasi. Naon? Ya, barokah. Nunya ya. Kopi yang ayo. Kalau pakai kolak. Waduh. Siap. Yo siap. Lain siap. Ustaz goblok ngasih. Siapa tengah bejaan? Mau di bejaan mau datang. Mau datang. Non non ngabenerkeun teh non? Verifikasi. Bisa jadi ngaklarifikasi nu tadi itu jadi masalah gitu. Nah, ini sok bandi saya tambahan. saya gitu nanya. sok cek kurang disampaikan Sapi apa? Naon sok sodik bisi mah. bahan Naon? Mana geus boga bahan kan? Aek pengalaman. Urang mah bodoh di bidang ieu Mas. Dia mah nu bodoh. Diskusi mah apa yang ingin diucapkan, bisa pendapat, bisa orang ngerasa
Hidup biasa jadi patriot. Nah, urang mah jangan saya sarua eta anu cek urang ieu tadi urang mah geus jujur. Urang mah poin terakhir eta. Teu ngarti bangsa nu karar itu. Jadi salahna urang mung diajar gitu tah. Karena mun salah cenah. Aing ieu geus tereh we daripada maca Quran. Urang nya kamari salah nanya daripada maca Quran ya sama maca tafsirna puguh ngarti gitu urang teh. Urang osok anjing ti sesat di SMA. Iya pemuda tersesat. Bener aing mah maksudna teh urang masuk aya bahasa kacape-cape macanya teu arti. Urang hayang apal artina, urang maca tafsirna. To the point memang. Walaupun salahnya enak geus apa urang salah. Nya mataku aya na kieu urang jadi apa gitu. Remaca lagi menang ganjaran kurang mah. Nya nyangan urang sok kadang mikir teh ning lain jang naon nya jangan sep. Urang mah leuwih karena hayang apal artina ame ngarti gitu. Tah ngaji guru eueuh kacau. Baheula ke di Muhammadiyahnya. Dan daripada maca mending keneh artina bari jeung artina teh teu dibaca-baca. Dibaca jangan sep ke sekolah mah baheula. Apa urang Pengen pintar kamu hip. surat Yusuf baheula mah biasa. Itu kalau Yusuf siapa yang melet. Mantap kieu seutiga Yusuf. Aisyah. Bos, tat. Ah itu mah masih Rajia dong, rambut Rajia. untuk nitip Siap. teknis lah. Nitip prinsip gitu. Jadi iya kan bukan berarti hal-hal anu sudah dilakukan ku kita negatifnya. Cuman hal iya udah jelasnya positif ku tina bahas naon teh dasarna ge urang ngaji Quran positif. Gitu kan ieu ngan cuman nitip prinsip teh lanjutkeun gitu. Terus mun bisa aya hal naon anu bikin ulah jang batu jang diri urang bikin kita teh ketagihan. Gitu bikin ketagihan bahwa urang teh hayang. Contohna ieu si Apih gitu kan mau adahaeun kieu gitu. Ieu tradisi kolot urang baheula. Nya tradisi Sunda gitu kan nepikan ka aya jadina tahlilan, aya dahaeun aya naon. Tah ieu gitu. Mungkin dulu orang tua kita teh lain orang tua indung bapaknya orang tua nenek moyang kita bisa jadi aya tahlilan teh karena saking ku hayang dijadikeun apa majelis taklim meh meureun ka imah teh teh kudu dahar deui Pangiming-iming ya. gitu iming-iming gitu contohna eta mah tah tradisi model tina mau dahaeun gitu sadan Apih tukang kue mau kue gitu atau orang maksakeun lah untuk dia untuk nyameh ngeunah gitu kan bikin suasana nyaman dageus puguh ari nu dikaji nama positif cek urang ge tina no bahan no lain bahan tuh dasarna geus ngaji Quran lah nu negatif kan gitu kan positif meskipun dalamina urang terus ku loba heuingna kieu ulah aya nu pusing justru iya jadi hasanah ke urangna gitu kan nya banyak lah nitip prinsip ulah aya kaela udah sok ditah ngaji justru orang teh lamun di tempat lain ini ada jelema biasa itu tepan kayak di dia mah orang kan disuruh kaelanya salah lagi justru orang teh ketika salah orang yang dibenerkeun nitip prinsip eta gitu jeung jadi sebuah tolak ukur bagi orang mah tolak ukur ketika orang apa tingkatan keimanan teh di dia tolak ukur orang teh contoh masuk main game atau masuk gigitan atau naon lah gitu diisarkeun ka wayah kieu tara karasanya tapi kunaon nu pake ngaji ih gitu udah cicing gitu kan geus hayang nungguan bel gitu hayang naon tah ieu tolak ukur keimanan orang apakah orang teh geus nyaman can ongkoh cek dina katangan namun ngaji Quran teh matak pertam ya ciup jadi barokah atau nya urang teh ngeunah gitu kan diajar hiji urang hayang ngarepkeun non ya maksud teh urang kayak diajar bismillah urang geus hayang apal deui ya ayat selanjutnya naon cek katangan gitu kan logisna tapi kenyataan
henteu gitu. Nah kunaon ieu teh tah. Ieu jadi tolak ukur keimanan teh didinya bagi mun prinsip urang mah gitu. Apakah urang geus nyaman can cicing dina kabeneran? Lamun can nyaman tah tidinya kudu aya metode-metode anu terpaksa. Mimiti mah dipaksa, mun dipaksa. Biasa dan seterusnya gitu. Mungkin kan kemah jadi kebutuhan gitu. Ketika urang can ngaji teh galau gitu. Aing can ngaji ya gitu. Panas tiris tau ngade kumaha gitu. Aing can ngaji panas tiris gitu. Jadi dia tolak ukur ke urang. Jep. Kumaha? Eta mah berarti asupna kana bab tauhid beurnya gitu mah. Nya, ini kan jadi maksudnya urang teh menjaga ulah sampaikan ka acara kieu teh sehari tahun gitu. Justru orang menjaga jadi mah diskusi orang nitip ti orang pribadi teh prinsip tes sok tapalkeun teh ayeuna gitu. Nya banyak Pembuka beureun jep ada deui. hah? Dua ya band Pembuka beureunnya ame tetuluk. Siap bener. Aya saya band papan atas. Wa barakatuh yang merosakan. Ya ketika aya nu heuy ulah ngarasa terganggu, justru ieu hasanah urang teh gitu. Keunikan urang teh di dieu gitu. Jadi intina mah sok nitip lanjutkeun lah gitu. Lamun aya anu kayuhan biasana malam Senin. Kan geus apa kan malam Senin waktu ngaji. Kayuhan teh apakah mau dipercepat atau nanti ditunda gitu. Khususkeun untuk malam Senin mah. Juta. Berharap gitulah gitu orang contohnya. Jadi lamun misalkan aya nu masih non masih keneh nih ngarasa tebatah ngarasa naon ulah aneh gitu. Jadi ya mah tolak ukur bagi orang tingkat keimanan orang di dia gitu. Ya wae dodo jawa kan keur bener mah kebenaran. Kan jadi pengukuran gitu. Nya tuh lamun di filosofikeun kieu aya nama mobil nu alus teh naon edan Lamborghini kata. Aya mobil nu bisa hebar. Ya. Pokoknya pang edana atau mobil pang mahalna jokna ge lain jok. Petong kan. Jadi ka urang asup. Sadikna weuh. Hah? Nya jadi Jok lagi jok komboy. gitu lah jok. Jack Cowboy eta mah Jack Gitu. Cowboy. Jadi pokoknya mah eta mobil pang mahalna. Ketika urang naik mobil eta kok teu ngeunaheun. Ongkoh tina bahana geus alus. Hargana ge mahal gitu. Edan naik kelas lah gitu. Tapi teu ngeunaheun kunaon. Berarti kudu aya apa introspeksi diri ka urang oh ternyata dina bojo urang aya bisul. Lain mobilna nu butut, tapi bojo urang nu bisul. Ketika urang ieu geus puguhnya ngaji Quran hal positif gitu. Ngayungna oge hal positif. Kok urang teh asa aduh euy asa kasar-kasar teh kasaenan tah lain kegiatan anu goreng tolak ukur ka urang penyadaran bahwa iman aing teh lemah ulah eleh gitu ketika euy da aing mah lain tempatna dan lain gitu salah gitu jadi kudu teh oh kumaha tuh urang teh mengingat ame sesuai jeung apa keterangannya keterangan lamun urang ngaji Quran teh nya bagi dia teh bagi haus ilmu gitu tapi kalau urang ketika aing ngamimitian teh tak kudu aya kesadaran bahwa ini iman aing lemah gitu. Aing naik mobil alus, bujur aing nu bisul. Cagekeun heula bisulna gitu. Cagekeun penyakitna. Teh al fakir. Segitulah eta mah. Nah, kahiji nu pertama terus puguh pesan tip urang pribadi melanjutkeun. Nu kaduana terus bikin sarana-sarana enak, salah satuna tina makanan. Terus ulah risih ketika nu hareureuna da ieu urang gitu kan kultur urang kieu terus nu kaduana jadikan alat tolak ukur keimanan udah sejauh mana ketika orang geus paham gini aing teh gelisah berarti ulah malot gitu kudu ditingkatkeun segitulah saya Jep. Tapi mah pesan hiji we pesan. Anu heureui calitna sina dipayutnya. mohon enggak mau Jangan pesen nasi goreng
Ya TO. Ya diskusi nama jadi harapan-harapan lah nya. Lebih ke harapan jadi abi ge itu gaduh harapan diri teh ya seperti tadi aja bilang gitu, bisa mengesampingkan hal yang biasa kita lakukan gitu. Jadi bagi abi ge ya pecutan gitu. Pecutan teh naon ketika abi di rumah ge ayeuna teh waktuna kerja aya pesenan. Tapi karena saya punya prioritas lebih jadi nanti aya abi pribadi mah nya nu paling inti nah heula nanti oke paling inti mah mungkin ngaji gitu ya, tapi bagi abi mah silaturahmi nah heula, abi mah hoyong ngariung nah heula gitu nya. Karena emang eta kunaon acuan abi tiasa teh kehoyong ka dieu teh nyata acuan untuk silaturahmina di samping eta nya abi ngaji gitu yang dia kaosan ngabenerkeun salah gitu. Ngariung teh bari ngeusi. Tah eta Abi mah itu. beli yang kuehna dan mun biasa mah sering jumpa-jumpa. Apa semua? Juga harapan teh jadi madrasah. Ya mudah-mudahan mah ngariung ulah dikuntul. Jadi kuntul. Aya sineng tria. jeung harapan abi ke depan nama gitu kahoyong gitu nya. Di pertemuan-pertemuan yang akan datang teh ya nanti hal yang pertama yang ingin dilakukan teh ya kita kan sedang membahas tentang kajian Quran gitu ya. Ayo mah kahoyong teh nya ya mah harapan gitu ya ke depanna di awal teh hoyong ngaos lah saayat 2 ayat mah gitu kan sasarangan. Terus selain eta nu jang iming-iming teh eta kumaha lamun diayakeun untuk sabulan sakali ngayakeun jadi nanti ngaliwat gitu tah. Aya khasnya. Nya harapan gitu untuk kedepannya, tapi ya untuk saat ini mah ya kita jalan seperti ini weh heula gitu. Eta unggul sih bagi abi mah. Tapi meun muncul abi mah meun aset nah dieu teh justru orang main apa heula sebelum kita melangkah. Tata cara. Tata cara Ya. hal-hal mun tina buku ge aya teu langsung kana bab kan. Ya. Pengantar, pendahuluan. Namun sapal nya tasin kita bakal gitu gitu. Iya. Aya Iya dan jelaskeun. kan tadi ngayekeun nanya 2 ayat. Kayak ngaloba gitu. Kayak keterbatasan waktu, kadua orang sesuaikan. Orang sebagai penyampai yang sebagai penerima disesuaikan yang kajian gitu. Lamun kajian nepi 10 ayat engke di ieukeun gitu. Dibahas. Justru nu bakal jadi ieu ge jadi amal maksudnya apanya Bermanfaat. Hasilna bukan dari 1,5 jam ieu. Tapi setelah 1,5 jam ieu. Misalkan kita ngaji 2 ayat tadinya. Tah, engke setelah kita bawa di sini 2 ayat ek di ek diteruskeun mah mun contohna ngaji engke ujian nama didinya. Kan 7 ya kan Al-Fatihah 7 ayatnya. Apakah 5 ayat naik diteruskeun di imah? Niatan belajar, meski bukan berarti belajar tanpa guru, tapi hal-hal dasarna modalna tinu tadi diajar 2 ayat eta gitu. May datang balik ke dieu teh aya bahan urang teh katanya. Bisa. Itu bisa jeung emang ngasah deui oge eueuh. Jadi tadinya gitu maksana tehnya nanti kalau pertemuan-pertemuan yang akan datang gitu ketika satu bab ieu beres misalkannya jadi ke depan teh jadi tidak hanya si pematerinya saja yang menyampaikan, tapi ketika kita mengaji dari awal pun nanti bisa jadi bahasan gitu. Maksud abi teh gitu. Ya tadi bahasa ge urang teh bingung ngabasakeun naon antara meriwayatkan Quran jeung belajar Quran gitu. Iya. Kan kasohor ulama-ulama baheula mah umur di bawah belasan tahun geus hafal Quran. Eta teh lain ku nya emang hebat, lain ku hebat-hebat teuing. Da tradisina gitu nyampaikeun Quran teh lamun urang mah ngaji ka ustaz ka mana. Itu mah disetorkeun soalna eta mah riwayat gitu. Maksud ngabedakeun teh tan urang mah nu di dieu mah riwayat. Urang rek ngariwayatkeun Quran ka marane. Di samping engke di imah ek ngaji sorangan eta mah leuwih alus itu peh teh teuing gitu maksudna. Nganu di dieu mah nu diriwayatkeun. Mungkinna nya mudah-mudahan mah bisa dicek hiji-hiji gitu. Terus sedetik ditambahan nya urang sebagai pemateri primer sebenarnya naon
lain dipastikan kemungkinan besar mengandung kesalahan-kesalahan da rumasa meureun ilmu can sabaraha, pengalaman can sabaraha, jam terbang can sabaraha. Tapi wani ngayakeun pengajian kieu teh dengan berbagai pertimbangan. Nu tadi pertama disebutkeun erek ngasah deui ilmunya lebar gitu loba nu luntur. Jeung urang teh ngalenyepan deui nu kamari euy, nu disebutkeun ku urang-urang keneh. Khairun nas anfa'uhum linnas. Orang sebaik-baik manusia adalah yang bermanfaat. Tiap jelema teh boga skill minat jeung bakat masing-masing meureunnya. Anu resep elektronik ngamalkeun teh ngomean TV meureun. Ngomean HP anu di bidang kesehatan ngamalkeun teh ngumbaran batur. Urang diajarkeunna ka beneran ilmu nu kieu, nya ngamalkeunna urang nu kieu gitu. Hiji pertimbangan. Terus tadi dinyambung. Kusabab barudak di dieu mah hese diajak pengajian kitu ka dieu, geus sih urang nyieun di dieu lah. Anu emang barudak geus betah di dieu gitu. Lain ku didasari urang loba ilmu, tapi ku hayang ngaji babarengan. Kusabab di luar mese di dieu we gitu. Jadi ketika angke banyak kesalahan-kesalahan, urang mimiti geus minta hampura. Soalnya kan tadi dibiasakeun heula. Mudah-mudahan urang mang ieu we nyambat ka Allah gitu. Sing di non diraksa dijaga tina kesalahan pemikiran, kesalahan lapan, pengucapan gitu, kesalahan pengamalan. Da urang mah rumasa biasa-biasa saja gitu. Anu mudah-mudahan meskipun biasa-biasa saja barokahna gede gitu. Amin. Ilmuna anu dibeunang, yang menang nya bisa diamalkeun gitu. Iming-iming. Matakna ta urang direkam di lain hayang jadi YouTuber, hayang loba nu ngomen urang mah. Ieu aya salah di dieu supaya urang bisa ngomean. Nah terkadang penyakit sorangan mah dideteksi nate ku batur gitu sorangan mah hese. Bau hitut sorangan mah asa tone mantap asa seungit gitu tapi ku batur bisa ka bau gitu tah. Anjing bau. Yang sadar jengkol. Itu meureun nya. Ini sih Ustaz teh kuat. Iming-iming Jamaah lah, online iming-iming lah. kumaha? Insyaallah justru ku niat diajana urang mah nu gede pahala teh. Ngamalkeun mah can bisa itu. Ngamalkeun mah tanah jauh ka langit lah untuk level urang mah. Kaluar ti mah loba pi maksiateun teh gitu. Can susu ngaburayut. Can bujur ngabaheusai. Lain mungkin ya. Mudah-mudahan ganjaran amal urang, lain tina ganjaran non pahala urang teh lain tina ngamalkeun ada hese mun urang pribadi. Justru ku niat diajarna gitu. Mun insyaallah bakal piamalkeun Merendah gitu. Merendah untuk merokok. Abi kasadayana hapuntennya itu. Jadi santri kalong bade ngomen mah jemaah online bade ngomen mah Lain cuma online netizen. hater Itu jeung deterjen. buzzer Kumaha aja? Siri nanti kuat. Muli siri di mana lur begitu lur? Cep, kumaha sugan teh aya bab tauhidan gitu. ieu mah sesuai ayat na we gi amun ayatna ayat tauhid dibahas tauhid gitu mapai Mapai. Heeh. Sugan teh di khusus karena kamari sesi sarata. Ente maksud sesi teh aya sesi naon sesi tafsir, sesi materi penunjang tafsir, jeung sesi diskusi gitu maksud teh. Lain kajian tematik, lain kajian fikih, kajian tauhid, kajian naon gitu, tapi sesuai runtutan Al-Qur'an we heula. Ameh random tapi ieu gitu, aya kabeh lah. Siap. Ya sih teh. Yang meureun untuk pertemuan ayeuna dicukupan sakieu heula. Mudah-mudahan aya manfaatna, dicatat jadi amal ibadah. Amin. Lamun aya kasalahan nyungkeun dihampura ka sasama jeung ka Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah, wallahu muwaffiq, wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.